Sampurasun. Rampes. Sebatkeun nami sareng kelas. Nami Putri ti kelas 7A. Nepangkeun wastapun Muhammad Mufid Rizky Zakwan ti kelas 7D. Farel ti kelas 7H. Balin ti kelas 7H. Eliza Alia Dania Ramadhani ti kelas 7G. Lucky dari kelas 7D. Ivian Aira ti kelas 7H. Afrik Bahria Elhumida ti kelas 7A. Alias dari 7C. Abdi Gabriela Gracias Pote ti kelas 7D. Gabriela. Sebab kesenianna aralus sareng pas berbagi kelompok metodena barageh. Karena resep ka budaya Sunda. Rame tiasa nabi rerencangan. Seru, OSIS jeung guruna ramah. Penampilan. Futsal jeung broadcast. Seni tari jeung broadcast. Di sekolah sabab aya ekstrakurikuler anu bisa ngisi waktu luang. Di sekolah. Menjadi anak yang berprestasi tinggi. Jadi siswa nu baik jeung jadi siswa nu berprestasi. Resep popotoan. Hayang jadi model sareng hayang pinter ngedit. Na calon aktor. Meh tiasa ngedit sareng ngavideokeun. Sabab resep kanu foto-foto jeung ngedit. Meh leuwih tiasa hareupeun kamera jeung bisa ngedit. Sabab abi resep kana ngedit jeung resep fotoan. Ngedit-ngedit, kumaha carana ngoperasikeun kamera jeung sebagainya. Sabab aya hobi di dinya. Biar ada yang nemenin Teh Saskia. Sabab.